Dagang naon le aing kebeneran keur butuh paragi gawe le. Ah ieu cangcut kalau istri aya. Oh cangcut anjing le sabaraha le ieu mah hade kieu anjing cangcut naon salah ieu nya goblok. Anjing. Wah, anjing hade. Ieu 5.000. Ieu mah cangcut teh. Ku aing 10.000 we. Cobaan heueuh bisi teu mahi. Mahi eta mah kanggo ukuran L eta ukuran L. Hade kieu we. Maskerna ieu tumedok. Wah, Maskerna. Goceng ge biji le, goceng. Gocengan bisa tah ieu alus ieu wa. Ieu hiji. 10.000 heuh. Aya naon deui le? Loba. Tiung, tiung. Ah, najis nu Tiung. kitu mah. Aya Samping tuh. Aya cangcu turun. Cangcut hurung. Cangcut Nya eta hurung. ieu tah nu pangalusna. Oh, ieu teh hurung, Warna teh mah. pink, warna pink. Berarti hiji deui le naonnya? Ini naon lah seueur lah, geus teh 5.000-an lah, 5.000. 5.000 karek dua le, hiji deui berarti. Wah, jeung naon le? Jeung ieu we kudu kudu aing perlu ka sawah. Ka sawah Tah, dulu. ieu bener. Ah, alus bener geus. Pasnya le, Pas lah. Goceng. Mulangan teu? Anjing le duit lagi tinggalin euy, aing poho. Aduh, aing ngarisan mah. Nanyokan we lah. Heuh, bayar tuh bawa. Nanyuk lah, nuhun le nya, isukan duitna, Nah, iya. tangih punah.